Ruas. Kunaon? Kaget. Oh, sodet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, aki. Belakang capi sisi leweng. Jauh amat. Di simahan make cai. Mesti mejeh malaweng nempu anu ganteng. Mesti. Doon nyebut ganteng. Tuh, terido. Kurang cobaan sekali deui. Ridot. Tuh. Menuing ganteng ridot. Tuh. Panuing bareto menikot ngepen kena Syahrukan. Nampal bahuing rada mirip Serokan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rada ngap diuk nangdungnya. Masih marayot. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala sayyidil mustofa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Faqad qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadhalika alladhi yad'ul yatim al-ayyah aitamimil ayyah tabarukan bidikri. Allahumma rabbi israh li sadri amin wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin. Wa jamilna ya badi'as samawati wal ardi ya dzalali wal ikram. Amin. Bil fasahati wal balagati wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Bi riqati rafati rahmati summa talinu juluduhum. Amin. Wa qulubuhum. Amin. Ila dzikrillah. La ilaha illallah. Mangga. La mawjuda illallah. La Muhammadur Rasulullah. Kalimatul haqqi alaiha nahya wa alaiha namus wa bianubasung insyaallah ta'ala birahmatillahi wa karwanta minal aminina walhamdulillahi rabbil alhamdulillahi rabbil. Hadratil Mukarram, pemandu waktu, panata, pengarah acara, kakak protokil. Protokilnya? Awewe. Awewe. Poro. Tokil. Karena naon lamun lalaki protokol, lalaki mah diluhur. Diluhur. Ai awe mah dihan. Jadi protokil. Lamun awe lalaki protokol, awewe poro. Anu ku pribados dipi kahormat mugia tambih mulia mungguh Allah Subhanahu wa taala. Hadratil mukarramun, panitia penyelenggara acara tablighul islamiyah tabligh akbar, semoga dengan uhwah islamiyahnya Allah Subhanahu wa taala kasadayana panitia penyelenggara timiti pamuda ibu-ibu pamudi sarang bapak-bapak sadayana mudah-mudahan ditambah keberkahanana. Amin. Ya Allah ya Rabbal
Karena apa? Tanpa ada gerakan daripada panitia remaja dan remaji, didukung ku ibu-ibu jeung bapak-bapak, moal terselenggara ieu. Maka mudah-mudahan atas dasar panitia geus ngagerakeun, mudah-mudahan ieu hiji ciri jalan kecintaan pada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu ku pribados dipikahurmat, aparatur pemerintahan dari bawahan sampai atasan, min a'lal wilayah ila adnal wilayah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak dusun, Bapak lurah, sajabana aparatur pemerintahan, mudah-mudahan tambih mulia sareng dipasian amanah ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Hadratil mukarramun ka para dewan guru anu caket anu tebih alladzi lam yudkar ismahu teu disebatan siji persijina, mudah-mudahan guru-guru urang sadayana tambih barokah ilmuna, amin. Tambih manfaat ilmuna, amin. Tambih milik rizkina, amin. Ditambih-tambih istrina, amin. Ya ikunan dah guru urang, bu WM guru urang jerteng pada dega asup guru uing iya, berarti guru urang nu ngadoakeun teh ibu nu amin. Jerteng guru urang iya nu nyandung lain salaki ibu lain untuk amin. Karena naon panamah iya namah reja, di mana nama istri berarti nama raja. Setelah itu pagawean ge jadi mempering ringan. Alhamdulillah. Heeh, cik lamun ibu-ibu rek nanya, jangan ada dusta di antara kita. Pokona mah arek jujur yeuh. Ibu-ibu lamun boga salaki hayang anu jujur, hayang tukang ngabohong. Jujur. Ayeuna rek dibalikeun ku hati, ibu-ibu mun bapak-bapak nak jujur dengan hati sanubari yang paling dalem, meminta kana ibu-ibu izin untuk poligami, kira-kira rek diizinan? Hah? Naon bae ni? Moal meureupan. Atau mending aik kitu mah, atau mending ngabohong salakinya. Karena naon lalaki mah daripada meminta izin lebih baik meminta maaf punten. Pan aya dongengna teh dauh lebaran teh para rangkul bener bari diuk teh bapakna, laju ibuna didinya bari ngomong kieu teh, akang bulan besti abdi hampura mohon tiluhun seujung rambut dihadap seusap dampal tinggir sabuligir di tengah sa aya nyuhun geung dihampura tina samrengkal lepatan johir maupun batin ieu momen istimewa dina hari raya hampura akang mohon sami akang ge hampura tina samrengkal lepatan johir maupun batin tiluhun seujung rambut dihadap seusap dampal tinggir sabuligir tinggir di tengah setulak pinggang. Penawan kitu akang. Mohon akang dikir kemari ieu bulan rohmis nyandung. Gusti. Kira-kira di hampura. Hah? Heupan ibu-ibu sok meta hampura setahun sekali nih. Benar? Heeh. Kanyahoan ieu kitu mah. Dawuh dibalikeun Gusti moal di hampura akang. Masa pribados sangat menghormati antusias. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak, pamuda sareng pamudi anu hadir di ieu tempat dijadikan hadir anu diberkahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Ngaji na anu ditampi ku Allah Subhanahu. Karena naon tanpa ada dukungan anu hadir nu ceramah moal daekeun. Bener apa bener? Atuh moal daekeun pa YouTuber ieu iya Abang Kemet, alhamdulillah Kang Cep. Anu selalu eksis kadang-kadang anu asup ka surga nang pangheulan Kang Cecep jeung Kang ieu iya Abang Kemet. Kernaon ai nu ngaji mah encan katarima imah naon geus aya ribuan diklik. Alhamdulillah. Mudah-mudahan panjang umur ieu iya YouTuber. Amin. Selalu dina bidang dakwahna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ada request bahwa abah ieu mewakili sebahagian tokoh agama, maka
dengan ini menyatakan bahwa mengapresiasi wilayah RT hiji sampai genap sampai satu ke RW-an pada khususnya anu geus ngayakeun tabligh akbar memperingati tahun baru hijriah 1440 genep hij. Apal nu eta? Apal teu? Berarti terhitung semasa Rasul hijrah dari Mekah ke Madinah itu adalah sudah 1446 hijriah. Ingat, pan urang mah nyahona nangkur Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Tanyakeun budak sakola nu ayeuna, Muharram, Safar, Mulud teu apal. Benar apa benar? Maka tina ieu urang kabehan hijrah itu adalah nguncek urang mah pindah tadina urang osok bahula ngalaksanakeun salat berkah memperingati tahun hijriah urang pindahkeun jadi getol so. Ibu sabaraha kali sapoe sapenting salat? Kira-kira na aya keneh ibu salat Johor jam 2? Hah? Beda bueni uing tepi kalamun aya waktu nikah jam 8 setengah 8 kudu geus hadir. Kuing dibalikkeun bapak lamun rek salat magrib jam 6 waktu salat kira-kira bapak geus hadir can jam setengah 6 can. Hadirna jam 6 liwat 10 menit. Meujeuh imam lawa. Wah, perku naon kana uing kot maksa hayang pas waktuna. Aye dauh kalakuan urang ka Allah teu dipaskeun kitu, aye kalakuan urang jeung pada urang meni hayang pas pret. Biasa anak gawekeun kana uing heuh. Tapi uing sia atuh ngaranage konsekuensi pekerjaan insyaallah standby selalu. Lamun eueuh marengan. Anu kaduana, hijrah tadina urang kabehan bahula ngaji maka dina bulan tahun hijriah anu ayeuna urang laksanakeun diri urang hijrahkeun jadi daek nga ulah kaselang atanapi kahalangan ku gogodan setan gepeng. Nyaho setan gepeng? Tah ieu setan gepengnya. Ieu setan gepeng. Hah? Ieu setan gepeng ngaranna alat. Nyaho? Ceuk Ustad Roni geus dibahas seutik tadi gara-gara ieu budak anteng bener. Teu pira maraban cacing, nyieun kue bolu, dikecek-kecek bener. Nempo si Doraemon, Upin Ipin, anu tepi ka ayeuna eta si Upin Ipin geus leuwih ti 15 taun can bijil buukna. Sagede kitu keneh wae. Angot nu huntuna carang teh sopon bot. Eta ti uing leutik eta geus aya eta sagede kitu-kitu keneh. Tapi budak terus sepeun hae. Maka yeuh urang hijrahkeun ayeuna sudah merajalela bahwa budak anu anteng teh bukan nyatana ku sebab pendidikan orang Islam, betul? Tapi kahayang anteng eta budak make hap, benar? Manikot naon medeng-medeng eta budak kuaten sejam sampai sejam setengah sampai dua jam eta budak, benar? Tapi di mahuing ti magrib ka isa pagahana mah paling ge 5 menit eta budak geus datang isa geus arang isa, bener? Maka eta kurang kabehan awas ieu hanya sebatas alat, ieu hanya sebatas alat. Karena apa? Rumus awal anu pencetus yang namanya HP di tahun 2007 orang Amerika penelitian melihat orang Indonesia undang-undang yang pertama Pancasilanya adalah ketuhanan yang maha
maka semuanya di lini pemerintahan tidak ada yang melegalkan yang namanya permainan, betul? Contoh permainan lokalisasi na anu geus disiapkeun beliar hanyalah di orang-orang yang hebat dan punya uangnya. Ataupun yang namanya apa? Golep. Permainan yang begitu jutaan, satu kali main nyampe 10 juta, itu hanya orang-orang tertentu, betul? Tapi cek orang Amerika, gimana caranya walaupun tidak dilegalkan permainan, gimana orang Islam tersebut sesuai tersurat dina Al-Qur'an, walang tardol angkal yahudu wan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Apabila sudah tersurat di dalam Al-Qur'an, tersirat di alam, maka sekarang kita menikmati bahasa tersebut. Ayeuna teu saeutik jelma rusak rumah tangga gara-gara ngomehap. Leuheung ai tibang legend mah. Nya legend? ML in. Nya ML? Resepun budak ke ML. Weh, encan teteh makan. Heeh, terus ieu manehna teh kajenting urang di dieu, manehna aya deui babaturan di Jakarta make Mobile Legend, manehna bisa di online, bener? Tapi ka engke meunangna teh aya deui make rorobotan, tapi ka meuli manehna ka Alfamart kuina teh tepi ka per hijina teh 45.000 dibayar ku manehna. Eta leuleutikan main. Eta leuleutikan main anu bu budak, ternyata beliar geus asup dina HP, mayong geus asup dina HP, gubruk geus asup dina HP, sesuai aplikasina anu dikendalikan di luar negara, maka orang-orang Indonesia menikmati leha-leha dina HP, wani hutang injem, maka eta teh adalah kerusakan bagi orang yang beragama Islam, tersirat di dalam tersurat di dalam Al-Qur'an, tersirat di alam. Waridon orang Yahudi nempo urang genahan magahan ngaji kajenting orang Islam anakna Islam tapi naon otakna dicuci ku HP, bener? Tapi ka ulah boroning titah sholat titah daang anak urang menihese aya nu kitu aya coba cokot HP na ngan il HP silahkan karena aya HP maal alat komunikasi ieu HP pikeun nyatana urang kabehan bertransportasi bermediasi terusna berkomunikasi berbagai hal lamun menunjang kana hak positif tapi negatifna ulah dipake sing hade ieu HP ngaruksa kacida karena naon gara-gara HP kadang-kadang rujat rumah tangga bener karena dina HP mah aya ngaranna Johan tapi sorana awewe. Heuh di ngaranna jeung horeng seulah ka nyahoan go pamay. Eta nu ngaruksa ka maka sakali deui yeuh nu lamun geus kana permainan Mobile Legend jeung MF ML sagala rupa permainan engkena teh kecanduan setelah kecanduan HS moal daekeun istuning inget wae kana HP. HP keur dicaske istun dipencetan. Bener apa bener? Hindarilah seperti nuk itu, silahkan ngomeh HP, tapi untuk kegiatan positif. Silahkan aplikasi untuk pembelajaran mengetahui ilmu-ilmu di luar negeri melalui HP. Silahkan untuk mencari pengetahuan melalui HP, tapi awas, negatif nak lebih banyak. Walaupun pemerintah sudah 2 juta sekian menutup aplikasi permainan, tapi masih keneh bermunculan karena naon. Ieulah ngaranna digital anu bisa dikendalikeun pemasaran bebas sesuai nyatana undang-undang IT-na. Ieu urang teu sadar kadang bener. Bener. Kadang main. Masya Allah. Sing hade sakali deui setelah eta banyak penawaran pinjol. Aya pinjol dina ieu? Aya. Pinjaman online keur mah eukeun nu sok mau motor Tiger ka dieu nu mah watas jeung duitna heuh. Anu harian, anu mingguan, tengah bulanan, aya nu bulanan, keur mah anu eta jeung mayarna malah tina HP pinjol ditransfer kana nu urang, geus nu urang mayar nu eta katutup nginjem deui bank nu ieu, nginjem deui di MBK, nginjem deui nungtungna mah.
Bener? Nepak tarang manehna. Hiji kulkas mulai kelaluan. Geus teu boga jeung mayar atuh salaki kadang-kadang di jam medudan teu mere duit. Aya nu sok nyesap jam medud ka salaki gara-gara teu mere duit aya? Aya. Eh, tun inyi eta. Uing mah alhamdulillah tapi ka sagede kieu ku pamajikan uing acara parasea eta sewa tah. Nyentak tarang. Teu sewa tah. Tanya ah urang heuh. Heuh nyah ku batur. Masa sakali deui sing hade request cek Bapak RT mudah-mudahan ngado hijrah nu biasa nginyem kana bangling mudah-mudahan singgera lunas amin. Geus beres lunas ulah nginyem iongan gagal geus lunas nyokot. Atuh kumaha? Atuh nyokot deui. Masa siakali deui mudah-mudahan kalawan hijrah urang tadina boga hutang supaya tenang dina rumah tangga supaya tenang kajen teuing ladang kuli macul temikiran hutang kana pinjol temikiran hutang kana online temikiran hutang kana bangling insyaallah boga beas 2 liter jeung isukan can boga ge ngan duit aya 1,5 juta pasti tenang hirup benar amin benar atuh mendingan kitu ulah diajar-ajar deh ngahutang ngah hape jengkanu kitu mah kerenaon lamun ngeskana nu kitu yakin pasti ketagihan betul tak mudah-mudahan atas nama sebahagian tokoh masyarakat tokoh agama pribados menyampaikan mudah-mudahan hijrah tadina jalma anu sok loba hutang injem kana nu karar itu ayeuna singgera dilunasan beres lunas ulah nginyem deui supaya tenang dina rumah tanggana amin ya Allah ya Robbal pengorbanan berbagai hal urang dieu pada khususna jamaah Masjid Jami Al Amin kalawan ngalaksanakeun kana memperingati tahun baru ieu Allah Subhanahu wa taala ngaberkahkeun kahirupanana amin ya Allah ya Robbal alamin sakitu anu kapihatur hampura anu kasuhun wa qalbi zari zari bi syaibi burun wala burun liman jaro alisan ngarti eta heeh memang teu ngarti pan bahasa Arab eta mah heeh urang bahasa Sunda ieu mah ngarti nu eta mah apabila dilihat bahasa kalau pedang lukai tubuh masih ada harapan sembuh tapi lidah lukai hati kemana obat hendak dicari usikum wa nafsi bitaqwallah aku luqauli haja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi